Naon kitab suci nu dijamin ku Allah teh? Al-Qur'an ngaranna. Tas nu Qur'an dicitakna teh. Na Qur'an na kudu ditangkolokeun ditapolkeun dina mastaka tiap jelema. Atuh moal kapabrikan nyita Qur'an ke 150 juta jelema di Indonesia. Kitu mah cacing ge ngadadak buluan. Sing uninga ari Qur'an teh puseurna sumberna agama Islam. Eusi pokona nitah bener nyarek salah dina bidang akidah jeung syariat. Nu kitu disebut ibadah. Taku ibadah dicitakna teh bisi hayang jadi abdi Allah. Sumun kapan ibadah teh loba rupana. Cuk pokok jali sering diomong-omongkeun ka nyingkah-nyingkahkeun cangkang cau di tengah jalan bisi budak ti soledad, pan eta ge ibadah. Kan tenan we loba rupana. Heuai ge ibadah dina Islam. Ngan ibadah teh aya tihangna salat ngaranna tah ku salat dicitakna sina jadi abdi Allah. Kita pokok jali anteng-antengan ngaji teh dek nyaritakeun salat, pangapunten teu leuwih ti salat. Eta emut singgurinya. Sok cerewet panjelema zaman kiwari mah ari kiai meuni umur sebuhna nyaritakeun salat teh. Di masjid nyaritakeun salat, di buruan batur nyaritakeun salat, Rajab Mulud salat. Di gedong mewah nyaritakeun salat, di saung nu pegek nyaritakeun salat. Nah diceritakeun kitu pokna. Usin goreng dijawab, Quran teh 30 juz, beak umur nyaritakeun esining Al-Qur'an. Cenah naha teh nyaritakeun we salat. Atuh cek sim kuring dek naon nyaritakeun nu saja anda salat ke pantan sararea le. Urang ge karek kamari ieu diajarna. Kan rata-rata jelema kiwari mah mimiti hideung daek salat teh umur 40 tahun teh.